Bismillahirrahmanirrahim. Wakama yakunu, wakama jeng seperti perkara yakunu anu bukti. Naon hadza ieu bete? Pi mukhtalifayil jinsi dina anu beda-beda duanana tina jenisna. Yakunu bakal bukti itu hadza teh. Fi mutahidaihi eta dina anu ngahiji duanana tina jenisna. Kama sapertikeun perkara asyara anu parantos isyarah musonib ila dzalika kana itu mayakunu. Bikaulihi kalawan dawuhan musonib lafad au kadzal au bijinsihi kadzalika. Au bai muzalika atawa ngajualna itu be bijin sihi kalawan jenisna itu zalik kadzahabin sapertikeun ngajual emas bizahabin kalawan emas kadzalika nyakitu deui sapertikeun nganjuk ae bin nasiati tegesna kalawan nganjuk au bigo yarita kobudin atawa kalawan silih tarima harita henteu silih tarima harita goer takobudnya henteu tanpa tinampan berarti au bai udzalika atawa ngajualna itu bete bijin sihi kalawan jenisna itu dalik mutafadilan barina anu silih leuwihan ae ma'a ziyadati ahadil iwadoini tegesna sarta nambahan kana salah sahijina tina dua iwad alal akhori ka anu hiji deui kana sejen wa yusama jeung dingaranna naon hadza ieu be teh ribal fadli kana rangaran riba fadli riba fadl ai ziyadati tegesna riba nambahan riba ziyadah wala yakunu jeung teu bukti itu hadza teh eta illa fi muttahidzil jinsi kajaba dina anu ngahiji duanana tina jenisna kadinarin sapertikeun sadinar bidinaroeni dibayar kalawan dua dinar amma mukhtaliful jinsi anapun ari anu beda jenisna falayaduru taheta henteu madarat pihi dina itu mukhtalif naon atafadulu silih leuwihan wa min ribal fadli jeung eta tetep dina sawarehna riba fadli teh riba fadli teh riba ngaleuwihan ribal qardi ari riba qardi wa huwa jeung ari riba qardin teh kullu qardin eta sakur-sakur hutang jaro anu berjalan atawa anu nariknya itu kordin tenafan kana manfaatil mukridi ka anu ngahutang kenana bahwa tah eta ari itu kordin teriba eta dihukuman riba kaan sarota sapertikeun ye nyaratkeun alaihi kanu ngahutang naon ayaruda yen ngabalikeun itu anu ngahutang piqordi dinarin dina hutang sa dinar dinaroini kana dibayar dua dinar nganyuk sa dinar mayarna kudu dua dinar nganyuk sa rebu mayarna kudu dua rebu afada parantos maedah kendalika kana itu min riba fadlin tadi wa min ribal fadli tanweta saha asaihu atiyatun seh atiyah saha asaihu seh atiyatun tegesna atiyah maksudna masih atiyah